Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah allazi sahala tariqal jannati liman tafaqaha fid-din. Wassalatu wassalamu ala sayyidil mursalin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Amma ba'd. Qala al-mu'allif rahimahullah wa nafa'ana bi'ulumihi fid daraini amin. Allahumma aftah lana futuhal arifin ya fattahu ya alim ya razzaqu ya karim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Allahumma ja'al qawli wa khutbati khalisan mukhlisan lillah, sahihan fasihan balighan bayinan nafi'an li wa liman sami'ahu birahmatika ya arhamar rahimin. Amal jumu'atu anapun utawi jum'ah iku pala tudroko maka ora ditemu ya jum'ah illa birok'atin angin kalawan sarakaat kama kaya barang yati kang bakal teka ya zina wa yusanu lan den sunatakan li jam'in kedua golongan wong akeh hadoro kang hadir ya jam'in kabeh wal imamu hale utai imam iku kod paraga teman-teman tutut ya imam minar ruku il akhiri saking ruku kang akhir apa ayas biru yang tersobar ya jam'in kabeh ila ayu salimatu mau kemarin yang ta'awe salame imam summa yuhrimu maka kari-kari takbiratul ihram ya jam'in kabeh malam yadik ing dalam salagene ora rupak apa waktu-waktu wa kadalan hale kaya ike yusanu ayasbir liman kude wong subiko kang den dingine simang bibadi sholati kalawan setengah sholat waro jalan ngarep-ngarep ya siman jamaatan ing wong akeh akeh yudriku kang namo yasiman mahum sumaratane jamaah kabeh mahum sumaratane jamaah kabeh al-kula ing sakabeh lakin kola tetapi nengandika sopo syaikhuna guru ning sun sadaya anna mahallahu satuhane panggonane yusan nusobru iku malam yafut ing dalam salagene ora rupak ing dalam salagene ora porot binti dorihim kalawan entenine jam'in kabeh opo padilatu awalil wakti padilah kawitane waktu awaktil ihtiyari atau waktu milih-milih iku sawaun pada bidzalika ing dalam mongkono yusanu ar-raja'u utai ngarep-ngarep wal yakin lan yakin wa abtalan usmit wa'ah sopo batuhum satene ulama kabeh bi annahu kalawan satuhane wong iku loko sodaha lamun najaya si wong ing jamaah palam yudrika mangka ora nemu ing jamaah palayum yudrika mangka ora nemu ya si wong ing jamaah ketiba mangka den tulis lahu maring wong opo ajruha ganjarane jamaah ya hadisin karena hadis bihi dalam kutiba amal jumu'atu anapan hari Jumat eta pala tudraku mangkah teu meunang ya Jum'ah ila birokaatin mangkah teu dibeunangkeun yakni teu beunang ila birokaatin kajaba ku sarakaat kama secara keterangan yatina bakal datang simah wa yusannu jeung disunatkeun jamin kajal malobah hadaru anu hadir jamin kabeh wal imamu bari ari imam eta kon parogosanya nyenageus beres imam minar rukuil akhir tina ruku anu akhir naon ayas biru tina sobaro yas biru zaman modern ilambarna isbir naon ayas biru yang sobar jamin kabeh ila ayus lima
nepikeun ka yen aweh salam imam summa yahrimu tuluy takbiratul ihram itu jamin kabeh. Malam yadik dina salaginah teu heureut non al waktu wakal jeung saperti itu yusanmus ayas biru liman pikeun jalma subiko anu diheulakeun siman bibati salati ku sawarehna salat waroja jeung ngarep-ngarep siman jamaatan kana berjamaah yudriku anu dipangan siman mahum sarta jamaah kabeh alqula kana sakabehna lakin qolah tatapi nangadau saha syekhuna guru urang sadaya anna mahallahu sanyana tempat na yusannu sabru eta malam yat putina salaginah teu heureut binti dorihim kuno ngoanana jam'un kabeh na fadilatu awalil waktu kautamaan awal waktu waktil ihtiari tegesna waktu milih-milih eta sawauna sarwa bidzalika dina itu yusannu araja ari ngarep-ngarep wal yakinu jeung yakin wa abda jeung mituan sabatum sawarehna ulama kabeh di andal kusanya si jalma eta law qasadaha lamun neja si jalma kana jamaah palam yudrikha mangkah teu mangihan si jalma kana jamaah kutiba maka ditulis lahu kasih jalma naon ajruha ganjaran jamaah li hadisin karena hadis bihi dina kutiba amal jumatu wirih sahur tadi kekeh makmum teh kenging ganjaran berjamaah 24 derajat anak sok sanaos ngiringna ditungtungan pedah 20 derajatna ipis ari anu ngiring tingawitan mah 27 derajatna teh 27 eblek bari mentung ari mah 27 na teh bari ipis kana pisin begitu makmum aweh salam salagi imam can kaburu mimna lapan assalamualaikum begitu imam tak makmum takbiratul ihram imam satu acan aweh salam tetep meunang ganjaran asal kasusna lain Jumat mafhumna tidinya kumaha lamun Jumat amal Jumatu fala tutraku illa bi rakaatin anapun ari salat Jumat mah moal bisa beunang jamaah Jumat kajaba ku sarakaat jadi si kenging sarakaat manawi dina nalika salat Jumat mah lamun urang tos kenging sarakaat sareng imam ke rakaat nu kaduana meunang mubarokoh keterangan penjelasan anak dina bab Jumat elatna karena cekaidah al Jumatu tutraku bi rakaatin qat'an al Jumatu tutraku bi rakaatin qat'an ari Jumat bisa beunang ku sarakaat ittifaq para ulama apa di mana lamun kondisi pangjumaahan heureum babaturan loba keneh nu can salat urang di mana rakaat kadua tuluy mubarokoh gitu gantian yang baturan urang penjelasan lebarna nanti di bab Jumat hoyusan lijam in hadaru wal imamu qad faraga minar raqail akhir ayyasbiru ila ayyuslima summa yurimu malam yatik al waktu disunatkeun ka jelema loba nu haladir disunatkeun ka jelema loba anu hadir di mana hadir dina pangjumah disunatkeun ka jelema loba anu hadir sedengkeun ari imam eta geus beres dina ruku rakaat anu hadir ieu mah urang teh hadir jelema teh urang ka masjid berjamaah geus rek beres sedengkeun aya beberapa orang tadina hayang milu berjamaah tapi tos bade beres mana sobarkeun we heula berjamaah nu aya cenah beres urang teu salah gitu begitu imam berjamaah nu aya tos rengse tos aweh salam kakara urang takbiratul ihram nyieun deui golongan jamaah nyieun di grup berjamaah kitu soteh malam yatikil waktu salagi waktuna teu heureut lalagah keneh ai waktuna heureut mah wajib mana meningkeneh mengikuti kana berjamaah nu aya malah soal imam bagawi kira-kira waktu heureut mah tong dikengkeun dulu kan aya we wa kadza jeung disunatkeun sabar liman subiqa bi ba'di salat kajalma anu langsung terjemah bebas waraja jamaatan diriku ma'hum al-qullah tadi nama ki hayang berjamaah teh milu teh mimiti hayang beunang we kabeh
gitu. Aya datang ke masjid imam geuning terus kenging sarakaat berarti sawarehna geus teu kailuan ku makmum. Dengan ada harapan masih kena aya harapan bakal aya berjamaah deui anu sejen mana sunat sobar tong waka berjamaah nu ayeuna kene ngadaguan di grup nu anyar sunat. Tetapi dawahan Syekhuna Ibnu Hajar mah inna mahallahu malam yatub binti dzarihim fadilatu awalil waqti sotenan sunat sobar berjamaah nu aya cenah geus heula salagi henteu heureut kununguanana golongan kununguanana grup berjamaah anu kadua henteu heureut fadilah awal waktu atalapi fadilah waktu ikhtiar sawaun bidzalika arja'u oleh eta mah sarua wae dina sunatna sabar teh naha amana sarua wae dina itu sunat sabar teh ngarap-ngarap atanapi yakin ngarap-ngarap atanapi yakin gitu. Nah bakal aya di berjamaah atau yakin bakal aya berjamaah gitu. Mafhumna tina fadilah awal waktu kumaha lamun matak neakeun fadilah waktu fadilah awal waktu atau fadilah waktu ikhtiar mending keneh mengikuti kana berjamaah aya ari kitu. Wa abta ba'duhum bi annahu law qasadaha falam yudrikha kutiba lahu ajruha. Fatwa sebahagian ulama sagana kalaku sajana jalma lamun teu mangamaksud si jalma kana berjamaah datang ke masjid geus eueuh berjamaah puguh berjamaah jam 4:30 nya datang ke masjid 7:30 riweuh. Fatwa sebagian ulama lamun eta jelema maksud hayang berjamaah tapi teu mangihan sama sakali ke eta jelema tetep meunang ganjaran berjamaah. Lamun maksud tadina boga azam anu kuat rencana anu kuat dia hayang milu berjamaah meunang ganjaran berjamaah. Li hadisin fi karena hadis nu aya dina eta keterangan masyhur dina usbur mah aya jelema ahli soleh sedengkeun keur majahna paceklik lapar wayah kieu saha nu teu lapar wah mun dibagi bala-bala ceuk eta jelema anu soleh ningali ngeplakna taneuh lempung nu aya di sisi basisir dibayang-bayang jadi tipung lamun ieu jadi tipung keusik dibagikan ke orang Bani Israil ngalamun padahal harita keneh lungsur tina maha kawasa bahwa eta jelema nu saleh teh meunang ganjaran nyodakohkeun tipung saloba-loba gitu. Kudu nyaan ya besok loba aja bagi beun harek berehan geus beun har poho we asa dewan anu sok nipu teh ya. Lamun abdi jadi motor bantuan rek disiapkeun. Bogoh we masyarakat teh dijieun golongan karpet, usum butuh di karpet diamparkeun. Usum geus meunang maka karpet digulungkeun. Masyarakat gegorokan ge aya hare-hare. Loba alasan kitu ka dieu. Wa tudrakulan den temu apa fadilatu tahrumin fadilah takbiratul ihram imamin suwaratana imam bihudurihi kalawan hadire makmum ahil makmum tegese makmum at-taharruma ing takbiratul ihram wastighalin lan katungkul bihi kalawan taharrum akibat taharrumin ing dalam sawu ngiring-iringan takbiratul ihram aduh akibat taharrumi imamihi ing dalam ngiring-iringan takbiratul ihram imam makmum min gari tarayan saking ora lereh-lereh hailam yahdurhu mangkalamun ora hadir ya makmum ing imam al taroho atau lereh-lereh ya makmum pratatu mangka meratakan ing makmum apa fadilatuhu fadilah taharum. Nah benar ujar dan bahasa akan fatatu yuhtabaru den hampura lahu kedaya makmum apa waswasatun khabibatun waswas kang enteng wa idraku tahrumil imamilan utawi namuna ing takbiratul ihram imam iku fadilatun mustaqilatun kautamaan kang anduwegi
ma'murun kang den parintah biha kalawan fadilah likaunihi karana anane taharrum iku suppoto sholati salirane sholat wali anna mulazamahu lan karana satuhune tumetepe taharrum arba'ina ing 40 apane yauman saking arah-arah dina iku yuktabu den tulis lahu kedue mulazam opo bara'atun nulubaran minan nari saking naraka wa bara'atun lan nulubaran minan naufik minan nipaki saking munafik kama kaya barang bil hadisi kang tetep ing dalam hadis wakilan dan ucapakan apa yang salah hasil apa fadilatun tarumi fadilat takbiratul ihram bi idraki ba'dil qiyami kalawan namune satengah ngande goyang bulan dan sunatakan apa tarkul isra'i ninggalkeun kekebatan wa in khabalan sanajan wedi si wong mau tatarumi ing porate takbiratul ihram wa kadzalan iku kaya iki yundamu al jamaatu ta berjamaah alal asahi ngasekol kang luwih sahih illa bil jumu'ati angin ing dalam jum'ah payajibu mangka wajib ya isra toko tahu kalawan sakuat tanagane wong indra jalaman karep arep ya si wong indra kataharumi ing namun etak ing murun etak takbiratul ihram qabla salamil imami ing dalam sadurunge awe salame imam wa yusannulan den sunataken limamin kedue umam momon paridin lan wong kang narima ijin opo intizaru dakhili masjid dakhili mahalli sholati ngentenine wong kang manjing ing panggonane salat waktu drogojeun di panihan non fadilatul tahrumin fadilah takbiratul ihram imamin sarta imam bihudurihi ku hadir namamu ayil ma'mumi tegesna ma'mum at-tahrum makana takbiratul ihram mesti golinjeun katungkul bihi ku taharrum akibat tahrumi imamihi dina nyiringan dina saantasna takbiratul ihram imam nasi ma'mum min gori tarakhin tinah tenyalse pailam yang turuh mangkalamun tahadir ma'mum ka imam awtaraha atau salse makmum patatu mangka muradkeun ka makmum fadilatu kautamaan anak itu taharrum naam benar disebutkan patatu yurta baru dihampura lahu ka itu makmum non waswasatun waswas hobibatun anu enteng wa yadraku taharrumil imami jeung ari muru kana takbiratul ihramna imam eta fadilatun mustaqilatun kautamaan anu masing-masing ma'murun anu diparentah biha ku fadilah likauni karana ayana idrak itu sopota sholati saliran sholat wali anna mulazamuh jeung karana sanyana tumatupna idrak arba'ina kan 40 naunana yauman tina arah poena eta yuktabu ditulis lahu kana mulazam naon bara'atun lulubaran minan nari tina naraka waro bara'atun jeung lulubaran minan nifaqi tina munafik kama secara keterangan fil hadis dina hadis wakilan jeung diucapkeun naon ya suluh hasil naon fadilatut tahrumi fadilat takbiratul ihram bi idraki ba'dil qiyami kumuruna sawarehna nangtung wa yunda bujang disunatkan antar kal isra'i ningalkeun buru-buru wa in khofa saksanajan sieun si jang pauta taharumi kana porotna takbiratul ihram wa kadza jeung eta saperti yunda bu al jama'atu ari berjamaah alal asahi kana kaul anu leuwih sahih ila fil jumu'ati kajaba dina jumat wajib mangka wajib ya isra tokoh-tokoh sakuatan agana si jalma indra jalaman ngarep-ngarep si jalma idrakat taharumi kana muruna takbiratul ihram qoblal islami qobla salamil imami dina salameh awe salamna imam wa yusannu jeung disunatkeun li imamin ka imam mamun paridin jeung jalma anu salat nyerangan non intizar dakhili mahalli sholati nunguhan jalma anu asup kana tempatna salat musannif di dieu meningakeun kana fadilah taharrum aya fadilah berjamaah aya fadilah taharrum fadilah taharrum fadilah takbiratul ihram ari fadilah taharrum atau nabi fadilah takbiratul ihram
Fadilah taharuma fadilah takbiratul ihram teh dawuh Rasul man tawaddaa fa ahsana wudu'ahu summa raha fa wajada an-nasa qad sallu a'tahu Allah azza wa jalla mithla ajri man sallaha aw hadaraha la yanqusu dzalika min ajrihim syai'an. Eta mah jelema hayang berjamaah tapi teu kaburu tetep ganjaran beunang. Ari fadilah taharuma sanes eta dalilna dawuh Rasul man shalla lillah arba'ina yawman fi jama'atin yudrikut takbiratal ula kutiba lahu bara'atani bara'atun minan nar wa bara'atun minan nifaq. Sing saha jalma anu salat 40 poe berjamaah bari muru kana takbir anu mimiti beunang takbir fadilah taharrum maka ditulis ke eta jalma 2 lulubaran. Hiji lubar tina sana neraka, kedua lubar tina munafik. Artinya orang tersebut mendapat perlindungan dari Allah dari 2 perlindungan. 1 perlindungan dari api neraka, yang kedua perlindungan dari kemunafikan. Fadilah tu benang fadilah taharum teu bihudurihi hadirna makmum karena takbiratul ihram jeung katungkualna ku takbiratul ihram satasna takbiratul ihram jeung imam Allahu akbar tuturkeun ku makmum buru-buru Allahu akbar fa illam yahdurhu aw tarafongan lamun teu hadir makmum ka imam atawa hadir nama hadir ngan nyalse teu buru-buru takbiratul ihram nyalse we teu buru-buru takbiratul ihram si makmum teh hare-hare fatatu fadilah ya fadilah taharrum teh moal beunang atuh moal kenging fadilah taharrum. Naam benar disebutkan cek tadi beak fadilah taharumna tapi yuktabaru lahu waswasatun khafifah dihapura lamun waswas anu meuneusan mah gitu mun waswas meuneusan mah dihapura masih kena meunang fadilah taharum. Wa idraku taharumil imam fadilatun mustaqilatun ma'murun biha li'anna likawanihi saqata salat ari muruna kana takbiratul ihram imam ari moro kana takbiratul ihram imam eta teh fadilah anu masing-masing kautamaan anu masing-masing anu diparentah kana eta fadilah likaunihi sopota salat sabab ayana takbiratul ihram eta teh seliranana salat nyawakna salat wali anna mulazamahu jeung karana sanyana tumetepna fadilah taharrum mun setiap serta berjamaah teh kitu beunang fadilah taharrum nepikeun ka 40 poe maka eta jelema dituliskeun ku Allah lubar tina neraka jeung lubar tina kamunafikan. Secara keterangan dina hadis wakil jeung diucapkeun yahsulu fadilatut taharrum bi idraki ba'dil qiyam hasil fadilah takbiratul ihram kumuru sawarehna ngadeg hasil fadilah takbiratul ihram kumuru sawarehna nantu ari surah ba'dul qiyam teh masalah imam geus walad dallin ari makmum kakana takbiratul ihram cek hiji kieu masih keneh beunang eta ge fadilah taharrum namun cek hiji kieu cek al mutamad mah teu kudu teu mimiti we takbiratul ihram teh begitu imam takbir buru-buru makmum takbiratul ihram cek al mutamad mah wa yundabu tarkul isra'i jeung disunatkeun ningalkeun buru-buru kulantaran orang teh ayeuna mah geus nyaho aya fadilah taharrum atuh kitu mah mun ngadenge berjamaah teh lulumpatan we terus mana disunatkeun ulah ari lulumpatan kitu bakat ku hayang moro fadilah takbiratul ihram datang kana bak masjid terus disoledat mah ge 3 kali darusul jelema Atawi dawah Rasul idza uqimatis shalat fala ta'tuha tas'auna wa atuha tamshauna wa alaikumus sakinah wal waqar fama adraktum fasallu wa ma fatakum fa'tammu lamun edeuk di mana ngadeulkeun salat teu kudu lompat lempang biasa misi sujud
wa in khafa fawtat taharum balik di kana muina sok sanajan sieun eta jelema kana porotna takbiratul ihram wa kadzanya kitu disunatkeun mana ulah buru-buru al jamaatu ari berjamaah alal asal kana qaul anu leuwih sahih sanajan manehanana lain murid fadilah takbiratul ihram da geus tinggalin adik murid berjamaah we anggar teu sunat lulumpatan teu sunat buru-buru cekol mutamad illa bil jumati kajaba lemon dina kasus salat Jumat beda deui kajaba lamun dina salat Jumat wajib tokoto eta mawajib sakuat tanaga lumpakna kudu tarik gitu lamun ke Arab-Arab mang wajib tokoto in roja idroka taharum qabla salamil lamun aya harapan bakal muru kana takbiratul ihram sadaacan imam aweh salam dina salat Jumat gitu. Eta mah wayahna ulah rese ulah laleda sabab aya dina Jumat mah wajib jamaahna lain sunat muakkad lain fardu kifayah deui wa yusannu li imamin wa munfaridin intidhalu dakhli mahallis salat disunatkeun keur ka imam disunatkeun keur ka imam jeung salat jelema nu munfarid anu asup kana tempat salat aya jelema nu rek asup teh tungguan ku urang di mana nungguanana ya tungguan dina ruku supaya jelema milu kana ruku urang sabab in adrokar ruku'u adrokar rakaat wa illa fala cek kaidah mun beunang ruku beunang rakaat lamun teu beunang ruku teu beunang rakaat ngomong in adrokar ruku'u tarikan in adrokar ruku'u pode adrokar rakaat wa illa fala benang ruku benang rakaat teu benang ruku teu benang rakaat jadi sing beunang jelema nu rek asup teh milu kana ruku urang tungguan gitu atawa urangna keur posisi tahiyat akhir tungguan dina tahiyat akhir memang teu benang rakaat ngan ulah main tinggalkeun we atuh jelema cenah meunang gantian berjamaah nyaeta da makmumna harese ngalah heula kai tungguan meh teu tinggalin teh gitu tunggu ka dipaju mungkin jilid 2 teh mah ditungguan ulu gitu baik tenu ditungana esnya nih sunat keur imam atawa jelema salat munfarid kira-kira aya jelema nu rek makmum ka urang sunat ditungguan dina ruku ditungguan dina tahiyat akhir bila tatwilin ku ulah manyakeun wa tamizin ulah ngabeda-beda ulah ngabedakeun antara nu asup gitu walau linahu ilmin sok sanajan karena berilmu ulah ngabeda-beda hari si ieu mah hari jahit mah ditungguan udah jahit masuk pada adrahi ka urang ari pas datang anu ka masjidna mang mini mah teu ditungguan tah ulah kitu nah teu meunang ngabeda-beda kitu teu meunang kada sami wa kadzanya kitu disunatkeun nungguan bisa didatistaniati dina sujud kadua nah jadi karena sujud kadua dina kasus imam anu telat babacaanana dina kasus makmum anu telat babacaan can anggeus maca Fatihahna sing surti imam teh temuan dina sujud kadua gitu seperti makmum muafek masalah ieu mah surahna kieu hiji jelema salatna abari sabada takbiratul ihram teh telat baca Fatihah makmum teh imam tos ruku ieu baca Fatihah keneh we makmum teh imam tos itidal masih keneh maca Fatihah imam geus sujud masih keneh maca Fatihah imam dieu kakara ruku itidal sing kaudag imam teh dina sujud kadua imamna ge kudu ngarti tumuhan dina sujud kadua gitu teu batal salat teu da tinggalieunana aya uzrin disebutna takhalluf bi uzrin ngaranna kapadanian aya udzur pan wajib maca Fatihah tidak rukun taman mafhumna kumaha lamun imam teu kabujang dina sujud kadua tuturkeun we tuturkeun imam we sabuktina ngan eta rakaat tamalan sabada imam aweh salam mun imam teu kaudag dina sujud kadua gitu
takhallafa li imam bali la kharijin an mahaliha ngan ulah sok ditungguan jelema keluar ti masjid kieu teu sunat keur imam numun pari nungguan jelema anu di luareun masjid lain anu keluar bisa anu keluar tentang la kharijin an mahaliha wa in sagara al masjidu geus puguh ieu teh dar kalau jaya teh keur berjamaah berjamaah jeung Umar ari anu imam teh Umar begitu ki Umar rek ruku ki jaya di keluar tak Umar teu sunat tumuan jaya atap jeung di keluar wala dakhilin yatadul butla jeung tong ditumuan jelema nu rek asup ka masjid anu biasana hararese teh urang geus eueuh aya jelema lamun salat sok hararese we naon teh ketimpo jelema teh hayang berjamaah ngan ngahaja eta jelema si makmum berjamaah nanti muruk selalu masbok karena ge si masbok we nah kumaha tarawaka mana tarawaka asup ka masjid ari posisi imam can ngadegetan kana ruku mah da manehna boga qaidah in adrakar ruku'u adrakar raka'atu illa fala itu mau benang ruku benang rokat mau benang ruku mau benang rokat kalem udah deh lah betul imam geus takbiratul ihram gitu kira-kira imam rek anggas buru-buru paruman rokok buru-buru paruman si udun teh dulu ya wudu ka masjid deh dulu takbiratul kitu nanti geus biasa jelema anu kitu tong ditutungan warah sakalian di mana manehna buru-buru ka masjid tinggalkeun we langsung tidak imam tetong ditungguan tuman hayang wae milu nangkel teu daek teu mimiti bal yusan wa adamu sajrah lahu bahkan sunat entong ditungguanana teh naon ngawarah karena supaya aya efek jerak supaya kapok zajran lahu teh nyegah supaya ulah kitu ngeunah teuing atawa tong ditungguan jelema anu biasa takhirul ihram surahna ayah di masjid itu keluar lain di luar masjid manehna ayah dina jajaran sholat kan hari-hari tu waktu takbiratul ihram ari imam can ruku mah sarua ieu ge make qaidah in adrakar ruku adrakar rakaat wa illa falamun benang ruku benang rakaat teu benang ruku teu benang rakaat hari-hari ari geus kitu teh geus kitu dari imam ruku ka kana takbiratul ihram kitu teh minang kumaha lamun imam mangihan jelema seperti itu tuman tong ditungguan sekalian bila mana manehna takbiratul ihram buru-buru imam teh geura cekak tina ruku kana itidal naon sababna bohongan tuman kitu muridan karena ngarepakeun al-iqtida muridan hal yang ngarepakeun al-ittidai anut bihi kalawan imam piruping dalam ruku wa tasyahudil akhir lan tahiyat kang akhir lillahi ta'ala karena Allah ta'ala bila tatwilin kalawan orang ngadawaakeun wa tamizin lan ngabedakeun bainad dakhilina ing dalam bainad dakhilaini ing dalam antarane wong kang manjing loro bainad dakhilina di dalam antarane manjing kabeh walau linahwi ilmin lan sanajan karena saumpamana ilmu berilmu wa kandalan halika ikiusanu pizza jadatis saniyati ing dalam sujud kang kaping dolial haqo darab penentan nyusul opo muafikun kang muafikun makmum muafik takhalapa kang aria muafik li itmami patihatin karena nyampurna kena patihah la kharijin ora kang mutun an mahaliha saking panggonane salat wa inu sabara lan sanajan cilik apa al masjid wala dakhilin lan ora wong kang manjing ya tadu kang adatakeun dakhil al but'a ing kendor wa ta'khirul ihram lan ngahirakeun takbiratul ihram ila ruku'i kana ruku bagayusan nu balik tadi nu sunatakeun apa adamu sepina intizar zajron karena nyegah lahu maring dakhil tadi teh aya bahasa lillahi ta'ala nungguan jelema teh kudu karena Allah tujuanna nulungan dina berjamaah mafhum nanti dinya ngan lamun nungguan dina ruku'na si imam nungguan makmum nungguanana
karena lain karena Allah, karena ayat gordin akhir, ada tujuan yang lain, itu tidak boleh, haram nunguanana. Dar teh ayat jelema nu asup yahrumu doh hadi mamfaurani ma'al intitor li tawaddu. Mana nunguanana teh karena cinta. Surahna cinta kumaha? Sotenan jelema anu keur wudu ku urang dituntungwan dina sujud dina ruku terakhir bari salat duhur urang jadi imam. Kadenge aya jelema keur kucuprak malah keur kiih keneh urang rakaat terakhir rakaat kaopat kuat kalila eta ruku dan nunguan jelema di luar supaya milu ka urang ngan kitu nanti lain karena Allah aya gordin ahor sudah nagordin ahor pangna eta jelema anu keur wudu kiih keneh wudu keneh can tutup ora can asup ka masjid-masjid acan lain karena Allah, karena ayat tawadud, karena ayat cinta sabab si emang eta nu keur wudu teh boga anak parawan sudah dipikeun ka urang nunguan model gitu keur ka eta imam haram hukum gitu, itu tidak boleh. Itu eta nunguanana lain karena Allah, karena ayat gordin akhir, tujuan anu sejen, tujuan lian ka Allah gitu maksudnya. Berat-berat oke ruku lila da aek we da bogoh. Cinta dari kemana? Jika Nabi Adam diciptakan di sawarga, segala ayat tihang mas nanaon tuangan ayat serba indah ditinggalian sakitu legana. Tapi beunghar nama ngan usub kulam teh anu nyarengan. Dina kulam teh ngimpen jol rieu teh ditaros ku Nabi Adam ku malaikat Jibril. Adam kunaon? Rieu mohon bantu. Hayang naon ada mah tulukan dan tuangan masagala aya dan abdi teh ngimpi dipanggih jeung jelema ngan teu sajinis hayang eta ciga nama atuh langsung dicabut tina tulang rusuk. Kanjeng Nabi Adam diciptakan ku Allah kuni muratan jadi awewe sia tring langsung jadi Siti Hawa. Begitu nali Siti Hawa sakitu geulisna pan anu aya mah ieu incuna sesak kegelisan ti karuhun teh. Itu langsung main gabruk Nabi Adam. Begitu digabruk surah Allah Adam temen main gabruk wae mas kawin gitu. Kira-kira can bagal mas kawin tong maka hayang kawin kunaon ngamas kawinan ku emas hargaan emas di sorga tihang cangkir ge emas jeung berlian gitu. Gusti wa ma mahruha naon atuh mas kawina maca shalawat Jibril we mong maca shalawat Jibril teh maca shalawat Jibril disebut shalawat awal teh pangpayuna dibaca ku makhluk itu shalawat Jibril. Sanggup ada maca shalawat Jibril 1000 wah pangarasa Gusti sangem 10 menit tamat shalawat Jibril sallallahu alaihi Muhammad beres shalawat 1000 pan langsung bulan Madua gitu. Saur Allah dina sanapas ada sangem Gusti atuh da maksakeun dina sanapas maca shalawat Jibril maksakeun da bogoh teh karena cinta itu perlu pembuktian. Ciga lalaki nu apel ka imah awewe urang kampung kebenaran ada calon mitoha teh rek moe pare di pangkuan we ku inung mitoha teh pari-pare berat atuh sakintal itu datang itu budak ora mama ieu sih ku abdi urang pangmangkukeun nawarkeun jasa aya kapake pas di pangku karung anu 50 kiloan ujang berat paksakeun dah aya kapake teh sami Nabi Adam kuat kiat Gusti sok atuh jarang ngarenghat dar teu ngaluarkeun jurus taiji Nabi Adam ngarenghat begitu ditahan dari maca shalawat Jibril 1000 kali boro-boro cak 500 acan geus teu kuat Adam kuat teu mali kawinkeun atuh Gusti da bogo satengahna Adam maca shalawatna dar narik deui napas setengahna 500 balikan teu kuat keneh wae
dan ente kumaha atuh sakuata we atuh jadi jadi gitu disebut teh sholawat awal atau disebut teh sholawat Jibril. Salajengna jika dinya itu benar kita karena cinta itu perlu pembuktian. Jadi alhasil puguh aturan atuh tamah maksakeun oke ngan kade aya dina usum berjamaah mah teu meunang nunguan makmum lain karena Allah kudu karena Allah ulah karena bogoh nunguanana